liman amana min amalan salihan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Hadirin ikhwati iman, alhamdulillah dengan izin inayah irada nikmat Allah Subhanahu wa taala kita masih diberi kesempatan berkumpul di tempat yang mulia ini di dalam rangka kajian tematik agama Islam atau disingkat dengan Kataji. Alhamdulillah kita bisa bertemu lagi pada minggu keempat, malam Sabtu keempat, yang mana untuk mengisi materi pada kesempatan ini guru kita Al-Ustaz Kiai Haji Asep Sufyanuddin alhamdulillah telah berada di depan kita, dan tema yang akan dibawakan untuk kesempatan ini adalah penyakit adalah kenikmatan besar. Hadirin ikhwati iman, setiap kegiatan insya Allah kita akan rutinkan pada setiap malam Sabtu keempat. Beliau akan tetap bersama dengan kita dengan menyampaikan tausiah-tausiahnya, ilmu-ilmunya untuk kita pada setiap malam Sabtu keempat. Dan untuk malam Sabtu ke-1 tidak ada perubahan, tetap Al-Ustaz Eka Permana. Yang kedua Ustaz Kiai Haji Iman Atkia, dan mohon doa dari rekan-rekan sekalian dari jamaah MT ini khususnya serta dari jamaah semuanya bahwa guru kita Ustaz Iman sedang sakit, mudah-mudahan beliau segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ikhwati iman, supaya tidak menyita waktu terlalu panjang karena mungkin waktu sudah menunjukkan 8:30. Oleh karena itu, untuk mempersingkat waktu dan tempat, kami persilakan kepada Al-Ustaz. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Alhamdulillah, kalimat syukri yang kita ucapkan mengawali kajian kita malam hari ini, bentuk rasa syukur kita kehadiran Allah sampai detik ini masih diberikan usia, kesehatan, kemampuan, kemauan hingga bisa kembali berkumpul di kajian rutinan kita. Seperti biasa di Jumat keempat ini, satu pertemuan, satu hadis yang kita bahas, sehingga pembahasan fokus dalam satu hadis ini nanti setelah kita pahami bisa kita sampaikan ke orang-orang terdekat, karena pesan-pesan Rasulullah SAW ini seringkali kita lupa, ya, terutama saat kita sedang menghadapi hal-hal yang memang semestinya kita tidak melupakan sabda-sabda Rasulullah SAW. Judulnya pun terasa aneh kalau memang kita belum membahas ya tuntas tentang hadis ini. Sebetulnya pernyataan al-amrodu ni'matun uzma yang dijadikan judul untuk topik yang kita bahas malam hari ini itu bukan kesimpulan dari diri saya sendiri, tetapi tentu dari para ulama yang telah memaparkan hadis itu di dalam kitab-kitab syarah hadisnya. Mereka menyatakan bahwa penyakit itu adalah kenikmatan besar. Nanti sebelah mana nikmatnya? Ini kan judul rada araraneh gitu. Itu senang nikmat, enggak seorang minta gering supaya loba nikmat itu kan jadi salah. Jadi kita nanti akan lihat bahwa dari berbagai macam yang kita hadapi, bila kita husnudzon kepada Allah,
tidak ada yang buruk bagi kita. Apalagi seorang mukmin, apapun yang Allah berikan akan menjadi khair bagi kita sekalian. Hadis yang akan kita bahas adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, jilid 2 halaman 522, nomor hadis 4575. Itu dalam kitab Sahih Muslim. Tapi dalam kitab Riyadhus Shalihin yang banyak ya memiliki, biasanya kaum muslimin muslimat lebih banyak punya kitab Riyadhus Shalihin daripada Sahih Muslimnya. Itu juga bisa dilihat ya dalam halaman 578, nomor hadisnya 1/1726. Itu ada hadis tulisannya di situ. Kita baca hadisnya. An Jabirin radhiyallahu an, dari Jabir radhiyallahu an, semoga Allah meridhoinya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala ummis sa'ibi au ummil musayyabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengunjungi, mun bahasa urang mah ngalayan anu teu damang, Ummus Sa'ib atau Ummul Musayyab. Jadi ada keraguan dari rawi siapa yang dilayat waktu itu oleh Nabi. Tentu ini tidak akan membuat hadis ini menjadi dhaif, karena ini bukan perawi hadis ya. Tapi waktu itu yang Rasul kunjung itu Ummus Sa'ib atau Ummul Musayyab. Jadi ini juga menunjukkan bagaimana sunnah Rasulullah untuk menengok orang yang sakit. Ya, mau laki, mau perempuan, mau dewasa, mau anak-anak, ternyata merupakan sunnah Rasulullah SAW. Termasuk menengok seorang perempuan. Boleh laki-laki menengok perempuan? Yang sakitnya perempuan dilayat kula laki, boleh? Oh, tentu pakai batas-batas yang sudah kita pahami. Mengalayan ulah sesorangan, kok mau lamun perempuan sakit tadi sudah sendiri aja teman-teman ya. Seperti ini kan yang meriwayatkannya adalah Jabir. Jabir tahu persis apa yang Rasul waktu itu sabdakan kepada Ummu Sa'ib atau Ummul Musayyab. Berarti Jabir juga hadir kan, karena tahu bagaimana apa yang disabdakan Nabi waktu itu. Ketika Rasulullah berkunjung ya, mengunjungi Ummu Sa'ib atau Ummul Musayyab ini, Rasul bersabda, malaki ya Ummas Sa'ibi au ya Ummul Musayyabi tuzabzifin. Jadi kata sabda Nabi kepada istri itu, wahai Ummu Sa'ib, apa yang terjadi denganmu wahai Ummu Sa'ib atau Ummul Musayyab? Tuzabzifin, kamu menggigil gitu. Nah, deg-deg kayak di bawah apa itu tuzabzifin ya. Ternyata begitu ditanya oleh Nabi begitu, qolat, dia menjawab al-humma, demam katanya. La barakallahu fiha, demam yang tidak ada berkah padanya, tidak ada berkah Allah padanya. Ini orang yang demam ada yang sedang sakit gitu, badan tidak enak, menggigil, panas ya. Begitu dirayatku Nabi mencek bahas benama, kunaon aya naon? Apa yang terjadi denganmu menggigil, demam? Allah tidak memberikan berkah pada demam ini. Jadi Allah berkahna demam. Ya memang yang terasa oleh orang yang sakit, yang namanya penyakit tidak ada sebaikpun kebaikannya. Yang ada adalah ripuhnya, panas, susah, sakit gitu. Sehingga dina sakit gigi aya barokahna ti Allah. Kan cek dina perasaan secara dohir mah enggak ada kebaikan sakit itu. Penyakit itu tidak ada kebaikan. Ternyata ketika si perempuan itu bilang begitu, faqala Rasulullah bersabda, la tasubbil humma, kamu jangan mencaci demam itu, tok nyarekan panyawan. Ya. Nah, wa fa innaha tudhibu khotoya bani Adam. Karena
Nah, yang disebut dengan demam atau penyakit itu dapat menghilangkan khotoya, dosa-dosa, kesalahan-kesalahan Bani Adam, manusia. Kama sebagaimana yudhibul kiru khobasal hadid. Sebagaimana katanya kir teh alat peniup penyala api supaya api tarik pas air disemprot itu. Nah, itu namanya kir, akan membersihkan khobasa, kotoran-kotoran, karat-karat, hadid, besi. Sok lamun aya mobil anu di bade digentos catna. Pan eta teh disemprot Bu, panas apinya. Jadi si logam teh ketika herang tidak ada lagi yang nempel, apa itu kotoran, apa itu cat, semua jadi tinggal besina we logamna. Sehingga lamun dicetnya akan kuat nempelnya karena besinya sudah bersih. Tah ngabersihan karat besi mah ku panasna api. Herang, bersih tak gitu. Jadi kalau begitu dosa diibaratkan siga karat. Siga urang geus loba karatnya ya. Ya, karat kita sudah sampai sejauh mana ya hari ini? Makanya pulang kudu bersih gitu ya. Nah, makanya harapan kita ya insya Allah selain dengan sabar dalam musibah, kemarin sudah kita bahas di sana, sabar ketika kita ditinggal oleh orang-orang yang kita cintai ya. Kemarin sudah kita bahas. Intinya di situ Rasul berpesan wal tasbir wal tahtasib. Sabar dan ihtisab. Ternyata sabar dan ihtisab ini juga berlaku untuk kita manakala kita menghadapi hal-hal yang memang tidak kita senangi, terutama bab urusan sakit. Itu hadisnya yang akan kita bahas. Kita lihat dulu di bawah penjelasannya. Sebelum masuk penjelasan, kita awali dengan firman Allah untuk mengingatkan kita kembali. Ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina sabaru batigha'a wajhi rabbihim. Dan orang-orang yang sabar yang mencari keridhaan Tuhannya. Nah, ibtigha dalam kaidah nahwu ini namanya maf'uli ajli. Jadi maksudnya karena dia kedudukannya menjadi maf'uli ajli. Maf'uli ajli teh nerangkeun sebab kenapa terjadi sabar itu. Kenapa mereka sabar? Karena gitu. Ya, karena dia mengharapkan keridhaan Allah, mengharapkan pahala dari Allah, mengharapkan maghfirah dari Allah. Makanya mereka sabaru. Jadi berarti bisa sabar kita dalam menghadapi berbagai macam musibah itu karena dalam jiwa kita ada sebuah keinginan, ada sebuah harapan. Tak eta nu teu aya ya salian tidak jalma-jalma nu iman. Komo nu kafir mah. Ya, dengan sakit yang mereka rasakan apa harapannya? Urang mah alhamdulillah nyeri sesuatu apa gigi apa-apa. Nu nyeri teh pengkolkeun. Bang balerkeun cek sunama naon deui nya bang balerkeun bebenyokeun alihkeun tina rasa sakit menjadi sebuah harapan. Rasok yang keur nyeri ya Allah dijadikeun ieu panyawat abdi teh jadi takfirul khotoya, pangampuran dosa abdi, raf'id darajah, ngangkat derajat. Jadi si penyakit teh dinikmati, tapi dinikmati dalam tanda kutip. Lain dinikmati nyerina dan nyeri gigi mah di mana-mana ge sakit. Tapi di balik rasa sakit ada sebuah harapan dan keinginan tidak dimiliki kecuali oleh orang yang beriman. Sehingga dalam ngararasakeun penyakitnya bari dibarengan ku ngararasakeun jeung ngaharapkeun. Moal aya istilah naon aram tidak akan mungkin dalam di orang beriman aya sifat aralnya. Aral di Indonesia naon? Frustasi. Ingin mengakhiri hidup dan sebagainya ya, atau mungkin kesal karena penyakit tidak kunjung sembuh, akhirnya dia katakan kata-kata yang menunjukkan ketidakridhoan, dia melakukan perbuatan yang dilarang. Itu awalnya dari hatinya tidak ibtigha. Makanya kuatkan kata Imam Ibnu Hajar yang kemarin saya katakan di masjid sana,
di usia yang sudah mulai beranjak tong tuanya sok teh anak teh tua. Jadi sudah meninggalkan masa muda gitu ya, rada lemes gitu. Jadi muda nate sudah harus sedemi diperkuat ihtisab. Perbanyak ihtisab. Ya, di sini kan ada kata-kata waladina sobaru. Nah, dalam tafsir sabar teh banyak jenisnya. Ada sabar dina ibadah. Siga sholat Jumat tadi sabar ke para bapak, ulah nunutan, ulah ngobrol, konsentrasi, itu kan sabar. Tapi sabar ini tidak akan mungkin kita miliki kalau tidak ada harapan. Naon harapan? Pak, ada musim Covid mana kadang-kadang jadwal Jumat di perusahaan kosong atau di mananya, kadang-kadang ikut Jumatan jadi mustami, ayeuna mah jadi makmum. Bener eta. Tuduh nanti gitu. Ya, tengah siang sehingga tengah malam aturan tokna suasana. Tapi ketika kita ingat ngantuk, begitu ingat langsung kita jawab dengan ilmu. Iya teh orang teh keur ibadah. Kualitas ibadah Jumat ayeuna tergantung konsentrasi orang. Iya teh bisi ibadah nu terakhir. Jeung pan urang aya harapan ayeuna magfirah di Jumat ka Jumatnya. Lamun urang misalkan sholat Jumat ngobrol teu merhatikeun imam ketika khutbah pan ibadah urang labuh. Beren seru jeung nurutannya datara merhatikeun beren khutbah imam oge. Padahal nu nurutkeun leuheung abi mah cenah teu ngobrol ngan tibra euy. Teh aja. Kok begitu bangun Jumat langsung aliran sesat. Khutbah cenah. Ada tibra ada di awakeun asup ge. Pajakeun teh aliran sesat. Aya sabar dina maksiat tahan. Sami kudu aya ihtisab, sok sabar dina ibadah, angkat subuh ka masjid, daya kesabaran mamual nepi ka masjid. Mangkaning dina hadis Nabi aya sahabat anu linggihna ti ujung Madinah teh Aqsa Madinah teu pernah salatna salat berjamaah ketinggalan. Ketika ditanya, "Kenapa kamu tidak beli kendaraan atau rumahnya dekat jeung masjid ngarah teh jauh-jauh teh?" Dia katakan, "Tidak ada yang aku harapkan selain pahala dari Allah." Kata Nabi, "Innalaka mahtasabta." Sesungguhnya kamu akan mendapat sesuai dengan apa yang kamu harapkan. Maka kayak judul dina naonnya, dina Facebook, dina Google. Naon sana langkah ke masjid teh langkah terjauh dan terberat. Pada dekat masjid nanti. Tapi disebutkan terjauh dan terberat. Horeamna, malesna, wegahna. Tapi kalau ada ihtisab dalam diri justru langkah ternikmat. Maka begitu keluar dari masjid, Bismillahirrahmanirrahim. Terus ngalengkahnya Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa. Terus ngalengkah ke masjid kau bari mau budak, ya Allah jadikeun rokni darajat. Jadikeun takfirul khotoya. Justru jalan tersemangat ke masjid. Sehingga sahabat di ujung Madinah itu pernah sholat naka berangan. Ya terus berjamaah, ternyata ihtisabna naon? Tah ieu ihtisab dina ibadah. Saur Nabi, "Innalaka mahtasabta." Kamu akan mendapat sesuai dengan apa yang kamu harapkan. Jadi dina ibadah, dina maksiat, nah apa teu ngalakukeun maksiat? Ihtisab. Taraktu ma'ahu wa lima akhsha. Aku tinggalkan apa yang aku senangi pada resep. Nah ditinggalkan ada yang aku takuti. Nah itu jadi ninggalkan lagi ibadah karena Allah. Aya nama nu dibahas di dia ihtisab dalam musibah terutama sakit. Karena ayeuna teh seueur anu teu damang. Ya ayeuna malah guru kita Ustaz Imannya nuju teu damang. Ya mudah-mudahan tadi doana sing enggal didamangkeun sing janten takfirul khotoyahu, raf'i darajatahu nya. Tapi kalau sehat jauh lebih baik karena lebih bisa aktif kembali untuk menunaikan kewajiban. Tapi bagi kita masa orang mukmin sakit pun terugi, sebab semua kegiatan yang rutin, misalkan biasa nama ngaji, wayak gitu. Tapi ada kumaha hari ke sakit mati bisa kemana-mana, boro-boro ngangkat kaki, kepala ge berat, pahala mah terus aja. Nah, pan kesehatan rutin, si gayana ya rutin kajian hiji waktu teu suping. Karena mungkin keluar kota atau sakit, pahalana terus aya Pak walaupun teu gaji. Enak teu kerja tapi gaji ngalir. Enak bisa sila ipis.
Nah gitu mah keur tara gawe geus sehat. Nah terus ari geus geuring hayang ngaji. Ya, kewe tempo lah geus sehat. Bener teu? Ya aya ibu-ibu kan ieu dirawat ya di rumah sakit teu aja ku ibu-ibu pengajian ngariu. Gitu kan ngomongna teh. Bu, cenah pamitos damang mah yang ngiring naon tadi teh ka masjid. Cek ibu-ibu teh, "Neng dapat baheula ge pandi aja ku ibu teh." Hayu, alhamdulillah neng bade ngaosna. Nya cenah kieu mah sehat mah Bu bade hoyong ngiringan. Geus sehat teh ka bumina. Atuh neng hayu beli bade ngaos teh mampung ayeuna aya. Aya meeting cenah. Aya meeting. Gitu. Jadi sase teh lamun geuring. Ieu aya moal pahala teh lamun geuring jug-jug hayang ngaji. Ya, ayeuna kan teu suding sadayana mungkin aya wagelan ka mana tapi nu tos rutin eta manfaatkeun sehat sebelum sakit eta. Eusi pinuhan biasakeun tina ibadah. Hiji waktu teu damang teu walakaya teu bisa nanaon pahala ngalir tina kebiasaan amal. Eta nu disebut manfaatkeun sehat, mumpung sehat yuk urang ngaji gitu. Mumpung sehat yuk urang ibadah. Yang kena kena sangu, kenapa? 2 kali mumpung sehat cuci. Apa ayam mumpung sehat. Ada geus geuring mapan segala disogrokeun geuning. Bari jeung nah nu geus geuringnya nu geuring sagala disogrokeun. Da pasti maka pimbungeun. Mama sadari bapak guru sekolah ieu keur sehat nih sugan aya naon deui kitu nu datang. Lebar. Ieu mah sanes ibu di dieu mah saroleha aya wae. Tah ieu teh saya disagel teh sanes teu daramang sareha. Sok bari taruang teu naon ngaji manda sanes Jumatan. Jadi sabar di dieu mah sabar urang bahas dina sabar musibah. Kudu naon ibtigoa wajhi rabbih. Kamari terus disimpulkeun sabar aya sabar nu teu ihtisab. Aya maksudna sabar tapi ihtisabna bukan wajhi rabbihim. Sia kieu waktu kamarinya contohnya ibu naha ngantunkeun putra meuni tegar gitu nya sugan aya riuk-riuk kumaha gitu cek sieun era ku tatangga saya mah beda eta mah pahala ieu mah aya wajhi rabbi dia sabar teh pendorongna karena mengharapkan ridho Allah ingin mengharapkan pahala dari Allah magfirah dari geus cekaplah teh ayeuna kapayun di usia-usia 40 kaditu nya komo 60 kaditu. Kata Ibnu Hajar kudu seueur ihtisab. Naonnya bentukna nya teu ngisikan bawang terus ka keureut kurang kumaha api kena ngisikan bawang dari tara lila kieu we tara cepat teh sia ka keureut geus waktu ka keureut. Beda jeung ahlina bari ngobrol kieu. Beres bawang teh. Urang mah kieu beres ka keureut. Nah begitu keureut innalillahi ya Allah jadikeun kafarah kamu kalepatan api langsung aya harapan ulah kamarina kesimpulan nanti kan lamun kena musibah tuluy urang teu meunang pahala tina musibah eta teh musibah kan gitu jadi sabar kali musibahna keur mah teu damang tuluy teu meunang nanaon dina teu damang teh di malah meunang dosa da ngomongna ka mana karep wae nyeri wawas beuneunan budak nyarani cici garang neng diusir apa tuh ngin keur nyeri wawas kusir ya aya tukang kaos sing karawas diusir di nyinira kada dagang kaos eta mah panyawa teh lain nambah ngurangan dosa kalah ka nambah dosa nah kiranya cobiake keur dina waktu urang naon lah ti ayeuna kudu aya ihtisab bentuk naonnya ceuk Nabi mah walaupun hanya tertusuk duri pamang pokok apa yang lebih kecil kudu ihtisab innalaka mahtasabta kamu akan mendapat sesuai dengan apa yang kamu harapkan. Jangan jadikan musibah kita namahan jadi 2 cek ulama. Nah namahan dabongan musibahnya tidak dapat apa-apa. Jadi kesimpulan kamari tidak dapat pahala dari musibah keur urang mah eta teh musibah akhirat. 2 di bawahna aya. Naon hartosna tuzadzifin ay tataharrokin harokatan sari'ah yaitu bergerak dengan gerakan yang cepat. Jadi mulai nama gerakan cepatnya kumaha ngadeg-deg lah nya pan anu demam apa sok nya muriang minta demam ya jadi getaran teh gerakan teh cepat
Walaupun dalam kitab lain Tuzadzibin aya komentaran tina urusan suara siga suara desisna angin yang bari-bari gitu kan. Aju ngadek. Wa ma'nahu tarta'idu makna teh menggigil yaitu gemetar wa huwa bidomita'i wa bizail mukarrarah wal fa'il mukarrarah. Dia dengan domah huruf ta dan zai yang diulang dan fa yang diulang. Jadi zaina aya 2 fa'na aya 2 macana tuzadzibin maknana tarta'idu menggigil. Jadi ku Nabi dilayatnya si perempuan itu sedang menggigil. Apa gerangan yang terjadi denganmu? Kunaon aya naon bikin kamu menggigil? Nah jawabannya naon tadi? Al-humma la barakallahu fiha. Sebenarnya tidak ada berkah pada demam ini. Non ari al-humma teh maradun yastahirru bihil jismu, sakit yang membuat badan menjadi panas. Jadi demam ieu yang disebut dengan humma teh panas. Teh apa panasna tarik teh mah urang ngan panas tirisnya disebutnya teh urang panas tiris. Panas dieu teh pun kok tapi karaosna tiris eta disebut urang panas tiris teh. Nya katinggalan mah da panas badanna mangan karasa kudu ieu nama tiris maka pake siput sabaraha hiji ge asa anger tiris. Keur tiris kitu aya nu naros ku masih kunaon aya naon ieu sareng panas tidak ada berkah pada panas ini. Maksudna mah tidak ada kebaikan. Kadang-kadang karasana sakit ya. Anu demam sok pernah ngalamannya panas tiris kumaha perasaan. Coba badan teh enak, ieu teh enak, kepala dikadiekeun salah, kiri salah, buka ge salah dikitukeun. Ya, itu yang terasa. Makanya dia katakan la barakallahu fiha. Dalam kitab Kunuzul Riyadhis Shalihin, ini kitab syarah Riyadhis Shalihin yang 22 jilid ya. Ma ajmala suhbata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ma araqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi muamalatihi bi ashabihi wa nisa'il muslimati. Alangkah indahnya persahabatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan alangkah lemah lembutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pergaulannya dengan para sahabatnya dan para wanita muslimat. Jadi ku dina kitab ieu Kunuzul Riyadhis Shalihin disimpulkan cobi tinggal geranya ku hadis ieu kumaha kondisi Nabi ya, lemah lembutna Nabi nu teh damang teh ditaros malaki ya Ummas Sa'id. Di pertanyaan yang lemah lembut. Ya ada apa gerangan wahai Ummus Sa'id? Kamu menggigil. Ngan bahasana eta al-humma la barakallahu fiha. Akhirnya Nabi memberikan nasihat. Nasihatnya nasihat terindah, terbaik, termudah dicerna. Bahkan di situ ada analog da Bu Pak ngagambarkeun dosa tuluy dihampura dosa teh hese da dosa mah abstrak enggak kelihatan. Wujudna tidak kelihatan, ngahapusna kumaha ge tidak kelihatan. Tapi ku Nabi diberikan tasbih analog yang begitu indah sehingga katanya dengan analog ini akan menghunjam di hati, terus ingat di kepala, terngiang-ngiang gitulah sabda Nabi teh kumaha si ibarat menghapus dosa teh. Ieu cenah tuh. Siga besi anu disemprot ku panasna api sehingga khobas kotoran karat-karat besi teh bisa hilang. Nepi ka besi teh herang deui, Pak. Urangnya da muli karamatullah teh Bu Pak kudu geus herang atuh. Nah duit ka ayeuna nepi ka kumaha nya herangna teh lumeuk atau beuki berkarat. Wah, geuleuh. Ya. Sampai tarang we neureun. Iya bahasana tema ajmala ma'aroko alangkah indah, alangkah lembah lembutna. Itu tutur kata Nabi ketika nanya kan teu damang. Ya malaki ya Ummas Sa'id. Tuzadzibin gitu. Kemudian dalam kitab yang sama, hina ra'aha tarta'idu minal humma, ketika beliau melihat dia perempuan tadi menggigil ya karena memang demam, pasa'alaha firikin wa mawaddatin wa atfin. Kemudian beliau bertanya dalam kelemah lembutan, cinta kasih
kasih dan belas kasihan. Jadi narosna teh naros penuh cinta, sayang, lembut, karaos gitu tah. Bahasa Nabi mah geuninnya. Jadi padahal yang diajak bicara itu perempuan biasa, tapi bahasa Nabi begitu indah. Inilah yang bagi contoh bikin orang banyak ditaruh di dalam. Tapi ketika si perempuan tadi bilang sesuatu yang memang perlu untuk diluruskan, disinilah ilmu yang kita dapatkan. Ya. Ma ajmalah hada tashbih. Madinah kitab Al-Bahrul Muhit As-Sajjad. Ini syarah Imam Muslim yang 45 jilid ini belum ada di dalam Maktabah Syamilah. Sami sareng kunuz ya. Ma aya judul penyusunan Al-Ityubi. Ma ajmalah hada tashbih, alangkah indahnya penyerupaan ini. Jadi yang beliau terangkan bagaimana tashbih yang Nabi buat waktu itu, menggambarkan, menganalogkan penghapusan dosa itu sehingga menghapus karat besi. Jadi mah karat besi, kabayangnya karat besi pada hese ngapus lagi. Udi hamplas, menhamplas teh mah udi panasan. Dina hadis lain mah dosa teh siga noda di pakaian ini. Sama dia tadi. Allahumma naqqini min khotoyaya kama yunaqqa thawbun abyadu mina. Disamakan berarti dina doa iftitah eta mah siga dosa teh siga noda nu nempel dina raksukan. Urang mulih karamatullah teh hoyong bersih tilu doa dina iftitah teh Allahumma naqqini nu kahiji manaqini min khotoyaya kama yunaqqa thawbun apa Allahumma ba'id kahiji mah ba'id heula naon ba'id teh jauhkeun Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'anta bainal masyriqi. Kata para ulama talamun ba'id mah kanggo waktu nu bakal datang. Cing ditebihkeun abdi jeung dosa abdi siga tebihna masyrik dan maghrib ya, wetan sareng kulon cing tebih maksudna mah ulah caket jeung dosa ieu mah sanakeun waktu nu bakal datang. Lamun Allahumma naqqini ma min khotoyaya kama yunaqqa thawbul abyadu minan nas ieu waktu sekarang. Tapi lamun Allahumma gsilni ya Allah cucilah udah siga noda dina baju teh. Ya Allahumma gsilni min khotoyaya bil ma'i wasalji wa eta mah untuk waktu yang telah lampau. Nu baheula cing diseuseuh nu atos ka kotoran mah diseuseuh nepik bersih ayeuna bersih kinclong tah engke jauhkeun. Jadi eta doa iftitah teh untuk 3 waktu yang akan datang, yang sekarang dan yang telah lampau. Nu tos lampau cing diseuseuh bersih ayeuna bersihan engke di akhir di payun bakal datang jauhkeun. Ieu mah diibaratkeun siga noda. Ieu mah diibaratkeun siga karat dua-duana butuh pencucian. Ngalamun mulih ka rahmatullah masih seueur karatna aya memang di ditu kanggo ngahilangkeun karat teh. Ngan beureun kudu naudzubillah nya urang mah naudzubillah make jeung kudu nyimpang heula kana neraka mah. Ih naudzubillah. Mantap ayeuna ulah leupas doa Allahumma hasibni hisaban yasiron teh eta ulah leupas doa eta dina tiap-tiap urang salat. Hisaban yasiron teh nu kumaha temongkeun kitabna ku Allah teh can itu. Tunjukkeun dosa-dosana ata'rifu dan bakada kamu mengakui dosa ini? Iya. Terus deui ata'rifu dan bakada kamu mengakui dosa ini? Iya ya Allah aku mengakuinya. Wah, kok di hadis Bukhari ditunjukkan tak dosa-dosa tegas beres teh kami tutup dosa ini di dunia. Orang tidak tahu kamu berbuat seperti ini. Hari ini ku ampuni dosa-dosa ini seluruhnya. Eta teh hisaban. Sama kalau mau temu nang hisaban yasira di hadis Bukhari man husiba udziba. Manu kisah hisab udziba. Siapa yang dihisab diberikan kanu leutik nu gede dihitung nih pasti diadab. Berarti nu moal diadab mah nu kenging hisaban. Masih mata eta. Pada cung saha diri nu pernah nyeun dosa cung. Kecuali nu pernah nyeun dosa nya teu naon sih. Kada moal aya nu dimaksud iwati rasulnya Nabi. Pasti urang mah pernah. Sok saha nu ngacung ieu wantun ngacung nu pernah nyeun dosa. Lamun aya nu ngacung eta berarti dosa. Nah, usah nu ngacung dosa, tak usah cenah saya can pernah dosa tiba. Sombong teh dosa teh teu meunang. Urang mah pangadoana ge mun ngadoa eta sakada bari nyuruh ceun Rabbana dhallamna anfusana
Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya, wargi-wargi urang pasti parayun arang kene urang bakal. Komo lamun geus urang sakit, naonna ayeuna merasa sakit, dina kitabna sakit itu lampu kuning kematian. Persiapkan. Lamun anjeun sehat deui sok manfaatkeun, berarti kamu diberikan anugerah untuk bisa beramal lebih baik lagi. Nanti lamun teu damang sok seueurkeun ya Allah jadikeun takfirul khotoya, pangampura dosa abdi, raf'i darajah, angkat derajat abdi. Sabtu namang naon apa diharapkan ke itu insyaallah cek dina bahasa kedokteran mana sana meningkatkan imun. Lamun keur teu damang stres, stres, takut itu ini drop sana imun. Urang mah tingkatkeun dengan sakit ini ada harapan besar yang kita harapkan dari Allah. Allah mah la yukhliful mi'ad, walaupun dinanahan jiritis nya tadi teh menikmati sakit bahasa gitu. Walaupun sok aya anu menyangka, kurang ku sakit dinikmati. Bagi orang beriman masalah sakit memang sakit kaki ya sakit kakinya. Tapi dengan harapan besar ada sesuatu yang dia nikmati, sebuah harapan di mana Allah mau PHP beda jeung jelema. Ya, innallaha la yukhliful mi'ad. Sok tinggal harapkeun. Nah, make diharapkeun innalaka mahtasabta. Kamu akan dapat seperti apa yang kamu harapkan. Bisi kieu Pak teu damang lami, tapi teu meunang naon dina teu damang teh musibah. Ayeuna mah kakeureut dina hadisna mah walaupun sana syaukah teh duri kecil, pama pokoho atau yang lebih kecil dari duri, lamun keuna kana diri adan berupa rasa sakit, kafarahullah. Jadi ternyata alhamdulillah segala nu teu enak kana diri, melang, hariwang, capek, nasab teh mun ibu nuju pasuh capek, ya Allah jadikan magfirah kamu dari abdi. Bapak sami wih damel gubra kantong teh gubra tadi. Aduh ya Allah mudah-mudahan janten magfirah kamu dari abdi, angkat derajat abdi. Dina capek ieu teh. Tuh ihtisab. Maka penting ihtisab teh, angkat ngaji bismillah tawakkaltu ngalengkah sok lengkah ieu keun ihtisab. Ya Allah jadikan langkahku ini langkah ibadah, langkah magfirah. Ta eta mah tadi teh langkah penuh harapan. Langkah semangat adalah langkah yang memang dibarengi dengan keinginan kuat. Siga ngadidik si mawar bodas nian. Mampai jalan satapan. Nah, teu karasa capekna. Bari hujan angin dodar gelap tepat diuhan ini tuh rek ngaji eta teh. Rek ngaji atawa rek kemana? Sana nah usah contohna ka dieu eta ge ihtisab sarua pan aya harapan dina diri walaupun harapanna ila dunya. Ya. Lain ilallah, hanya harapan ilah dunia mah geraso, ya boro weng maka jalan satapak hujan angin aripek tekan itu geus kuat tuh, tadina laguna gitulah, nanya-nanya ke panyakitin masana moal, tak PHP teh mata kayaknya ayah ari ka Allah mah insyaallah moal pak. Sok nikung gitu. Mantap. Sholat subuh berangkat ngomongnya kabarudak ya budak kurang dia dari sampai teh insyaallah dina poe kiamat jadi saksi budak teh mulai di pasiantra lengkah teh aya catatan Ibnu Mas'ud naik ke hiji batang ya pohon katompo nyingsa sampai na tidak ketebak angin anginan sadeui sahabat teh eta meuni ipis pisan sampai teh dagingan gitu mulai malah nah min hamus hati sakohi dina kitab nate jadi kecil si bitis nate maksud lebih ke sahabat ge tertawa teh lain naon ieu mah spontan